Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama Mang Odeng. Ini Mang Odeng mempunyai 3 senjata. Masing-masing punya nama. Yang satu, yang ini adalah si Samar Nyawa. Yang ini si Kalapati. Yang ini si Pencabut Nyawa. Tah, Mang Odeng begitu apa gawean? Lamun beurang rumpa-rampana kana liang belut. Ari peuteung mah rumpa-rampana kana sasi kutinar tuur. Sajeng kaltina bujal. Wewewewewe. Mang Odeng mah kitu. Sehubungan mah orang-orang udah pada siap, Mang Odeng persiapan pasang amunisi dulu ya. Orang-orang teh saha wae? Orang biasa, Abah. Abah sahab, nah, wale. Abah sahab mungkin kenal ta. Wow. Abah saya kesepuhan. Terus persiapannya. Bang Odeng mano, boga julukan tukang bobok, tukang karok, tukang mokan anderok. Iya. Rojok liang orok. Ya, Mama Nawian biasa nyunggung makan ya, rekan. Orang taya rezeki. Aya baraya ti Raja Mandala. Mung nitip we upami urang bade ngurat mitip amit ngalamun ta sagala rupa ge kudu bebeja heula. Siap. Dos tu mangih malah petaka ulah yang ditekan batur. Rekan mau balikan sarekan. Akang. Kumaha ieu? Siap mentot siap. Siap mentot. Siap. Teras pami abi ka Raja Mandala kedah ka mana ieu? Ka ditu ka Cipeuneuy. Nah, Cipeuneuy baraya Raja Mandala sadayana yeuh tiasa ka Akang saha teh tepangkeun manawi atuh? Arul. Ah, Kakang Arul pokona mah mampir we nya di pasar di dinya nya Kang nya. Pasar. Bilih periogi naon cenah? Bubuahan. Nah, sabang saning bubuahan mangga linggih ka Kang Arul di Raja Mandala. Kitu tah kaleresan etana Abah eta teh. Halo, alona Abahnya Bah. Halo. Nah, pun halo. Nah, ieu si juniorna Abah ieu teh mun geus badag kieu ieu mah. Geus gondrong ayeuna mah. Oh, itu kalah lempangan bae batur siap-siap teh jadi pacenang juga naon. Pacenang. Oke lah, kin dilajeng kana metotna manawi aya milik rezekinya. Lamun ceuk Mang Mas Jupri mah ada cintanya. Oh, spot lagi kieu baraya. Hari. Tah. Tah pada kadinya ge mangga. Gitu. Yuk ah dilajengkin. Ih. Pergerakanana itu. Tah. Dalian itu alimen menang ngeracing mah. Tihan dah bismillahirrahmanirrahim. Mang tinggal yuk. Uset. Tuh. Tuh, waktu itu liang. Tuh. Aduh, bawa let yo. Kumaha bawa let? Kare. Siang katinggal di jalan mana? Anjir. Kade lalauna. Kade. Wih, nah. Oh, di beko ya. Ada. Dak, ieu teh juga. Mulah tanah. Mulah. Aya ieuan. Alah. Anjir. Wah, dibekok ieu mah. Kepaksa dibekok. Tuh. Ya, entah hungkul tidak. Bala. Singkapkeun sampingna ieu mah. Kitu da ari dinu bala teh. Tuh. Alah, ka mana deui lutna? Anjir. Dedek-dekan kieu euy. Ih, telak jero eta teh. Aduh. Ih, coba dekat tingali, Can. Depean. Acan mang euy. Acan. Aduh. Yu mentot deui. So ilah. Yeuh, air geus kaluar. Geus. Aduh. Coba ningali masakanna ningali. Heula, can ngadepean. Aduh. Tah. Wih. Tah. Wabon. Tah. Wah, mantap. Ih. Usap ieu bawa let. Wah, walet. Ta. Man, erek man. Aduh, mana tuh man? Erek mu. Ta. Sok lah. Ayo, abah walet. Tinggali biar aku tuh kabita lah. Ta. Ya tos lah, sana sewaktu disambung deh. Hah? Alah, aing mah euy.
curiga nganyot gil maing mah. Mual kalem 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 kalem. Kalem. Hah? Aya letahan. Oh. Narik tapi. Narik teu? Narik. Narik seutik tapi narik. Amon. Ok bae. Mual bagian medol bisi belut aing mah. Manteng kieu ih. Sal, mangkat. Narik kapan mah? Moal eta mah paling kaluhur ka handap. Meulah eta teh bongkar atuh saeutik mah. Da moal ngegel ieu. Da aya karungan mah? Karung. Karung mereh. Alalala. Buah awi ya. Bisa tak awi bit? Pengkadikeun. Tah, eta mantap. Jadi kumaha ieu teh? Karung belut. Buka telinga, soal nyari arah. Bisi katojos belutna mah. Tapi udah tenariknya ya. Tadi mah ayah narik. Alah dipaksa coy. Kumaha jadi nak? Kumang eh aduh. Putus. Mana cing? Di mah pegat kena iya nak. Oh. Piharup nanya. Piharup nak pisah. Sapat baraya. Pak jambret. Duh teka tingali deh. Wios, mungkin dicoba deh. Coba deh mah. Oke, lanjut, gas, Jang, hayu, kadi tu. Hayu. Aduh, gening. Gening, ah, ayo. Mana cingan wang deketan lah. Cak lah, caketan. Di caketan lah itu abah kerunggang ongeng belah itu. Aduh, ya jero eh. Cet, cet, cet. Aduh, nyecem juga nama, eh. Ish, wah, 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 bimpot gen. Oh, aduh, yes. Do. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Au. Ulu. Wah, bibon ieu mah. Ih. Atuh ngenyot. Atuh ngenyot. Mana? Tatatatat. Mana? Tatatatat. Tutututut. Mana? Ai. Aduh, eta. Wih, jiji. Tangan rateng urat bah bawa let iya na moal. Aduh bawa let iya kumaya cena uruh wala DP encan can di DP-an mana ulu eta ih eta malamak ih atuh metot deui begung. Tapi lumayan lah. Lumayan lah. Daripada lumanyun. Atuh lumayan lah. Siap. Dilajeng deui. Dilajeng. Oke. Metotnya, Bah? Bah? Metotnya? Oke. Apa metot? Kumaha cenah? Aya. Hah? Ah ya. Aduh, mana cing? Singkap gendela sampingna yeuh. Ser samping. Wanjay. Liang penjuru. Oh. Walala, metot kene. Wish, acan bi acan kalem-kalem, tenang eta mah. Ngedurudud kieu siga lubang Tah. Cet laun. Aya. Aduh, kalem. Aduh, ini merocol. Merocol gitu lu liangna ieu sagede naon cenah? Duh, hese pemirsa da di juru tuh da ieu mah. Yang kedeui. Naha? Dua. Nah, dilepas. Lain siga dilepaskeun eta mah. Siga dilepaskeun. Mana eta? Aduh. Yuh liang namun yang ditoong nasi gede kumah cenanya. Walah dan akar kelapa baraya. Tak kelapa nak. Kaluhur lah.
Tah, wih deui. Mitos nyecep hiji eta kenur. Sesa. Jadi kumaha ayeuna? Jadi ayeuna mah. Jadi, Bi. Eh, nyodan si eta. Aduh, kalem Bi, kalem. Mana. Tenang. Mana? Aduh, lumayan. Anjay. Well-nya, Bi. Aduh. Mantap. Lanjut, Bi. Lanjut. Oke. Tuh aya pacenangna belah ditu. Aya. Hajar. Ih. Bos. Eta. Ganteng nyot ku bulut. Ini mah kana karung dah ya, karung mah pun karung. Oh. Alah ngait pamirsa. Suganta ngait kana sungut bulut de kana karung. Ih, geuning aya eta. Ih. Aduh. Coba ningali masakana. Keula dihandap. Dihandap. Alah. Gede asli da ieu mah. Aduh. Wah, bener. Padang. Padang. Lumayan dah. Pintu deh eta mah. Aduh, disangka lauknya. Iya. Seseg belut, seseg pokoknya malah. Kanggo Mang Idang ye, teras Bos Cai, Mas Jupri. Para kurawa official. Itu Mang Yayang, Mang Endang. Bawalet mah tadi ngiring gitunya kaleresan. Mung tos uih. Dicoba ye. Hayeuh teh handapkeun kalapa ceplung. Aduh. Disangka lauk. Ayo prakta geuning monyong uluna. Monyong. Grup aki-aki. Ye, Pandet. Mang Una. Pajaki anu nuju nguli anu nunjur nyari benggol nah dacan tiasa store bonggol ah, teras nondi kanggo sadayana lah pecinta ngurek hapunten ya bilih aya bahasa nu kirang pernah disambung deui engkin kiu jadi kumaha bah jadi mulang aya na mulang wae alhamdulillah aya keneh tapi nya aya keneh aduh kayak suka deh lah bah. Siap. Kumaha ya kumaha. Mulang mang, mulang. Capeknya. Alah mana cik, iya nak. Sana di. Uru. Wih, naoneta. Mantapnya sakit tuh malah. Atuh alhamdulillah we. Zaman ayo nama sesah. Bi. Enggak senarik, Bi. Bapak mah elehnya, Bi. Gitu baraya lah. Tayo senior saya ieu, Bah Walet ieu. Tuh hiji deui. Senior si Aki. Kumaha? Sakieu ti pangodeng mah ulah ditingali ageung alitna tarikan anu penting mah tarikanana gitu. Oke. Okay. Ari ko hobi mah. Ah, hapura wae ieu mah syukur. Hei, ya mah yeah. Banyolan ulah dah. Gitu. Sakit hati lah istilah. Gitunya. Ah, emang ada yang mentuloba banyol begitu tuh biasa gitu. Ta. Siap. Kan cok kulutuk cukup digantung mengalah di rujak kok kulut tersayangnya. Nung cara gue dong budak. Alayu. Mimiti nama lak lenca di naga beri tanah baru mimiti nama yang cinta nggak gali biwir bari perem. Ah. Gitu. Oke. Kini lajeng deh nya. Waktu disambung deh. Siap. Gitu, yuk. Iya kalau resan ya pada Arwi sana doh. Iya si ganungah pulang kene aing aja itu ya. Si ada para saran yang kene ta apa? Aduh. Manangan bancetnya malu super. Ah. Seperti bancetnya. Aduh. Oke, okay. Gitu baraya. Di haturanan.